Sawabikul himami la tahriku aswaral aqdar. Sawabikul himami ari pirang-pirang tujuan angkeuhan cenata anu kuat anu seperti sawabik teh kuda balap eta la tahriku moal bisa ngabedah moal bisa ngaroba ieu sawabik aswarul aqdari kana pirang-pirang pamasit ti Allah anu seperti benteng anu kokoh anu kuat. Itu aya paribasa itu 1000 jana meureunna tah kali hayang ari encan dipastikeun ku Allah cenah jadi moal jadi 1000 kali mung ari geus dipastikeun ku Allah jadi bisa jadi. Ingin hati milik gunung gitu ya teh sabikul himam teh ingin hati meluk gunung apa daya tangan tak sampai. Nah eta ketika ieu teh di mana-mana yen aya na fi ilmilah kodok mubrom kodok mubarom tetep sana yang itu kejotan sana urang wah beak tenan bengkak ceuk paribasana suku jadi hulu itu ari dina ilmu Allah geus kodok mubarom moal bisa mah hanya moal hasil itu. Tapi lamun segnya kodona kodo mualak eta mah itu bisa diusahakeun ketika cenah urang kayeng sok pareng. Nah eta mah nya ketika aya kodo mualak anu tercantum di Lauh Mahfuz anu katakul ku malaikat eta mah da bisa kahonta ku doa oge atawa ku kasab usaha ya. Jadi alhasil hikmah jana mernata anu nomor katilu bahwa Syekh Ibnu Athaillah netelakeun bahwa sekuat apapun saluhur naon wae anu sadayana tujuan angkeuhan itu tetap moal bisa ngarobah kana pamasit ti Allah ketika pamasit Allahna kasupeun kodok mubarrom. Atuh hadil hikmatu ari ieu cenah hikmah anu nomor katilu eta katalina seperti ngelatan 5 nya kana hikmah kublah dina same ieu si hadil hikmah. Jadi itu hikmah anu katilu mah ieu teh seolah-olah ngelatan kana hikmah anu kahiji jeung nu kadua. Itu ceuk tadi sanajan gede angkeuhan si cenah takuban si murid cenah hayang asup ka surga jauh tina neraka hayang ngusul ka Allah ari ku Allah can dinepikeun nya mah nepi-nepi gitu. Oge cenah ta manawa tusliu jeung bakal ngamaslahatkeun ieu si hadil hikmah dan kitu keneh 5 nya kana hikmah bada dina sabari hadil hikmah. Jadi hikmah nu katilu ieu teh seolah-olah ngeratan kana yang kahiji jeung kadua jeung memeres cenah kana hikmah anu kahiji jeung kadua. Kanahu kaya yen sanyana ieu cenah tah mana kanahu kaya sanyana ieu si jalma eta mah jalma iradatuka tuh ari harapan anjeun ayu hal wiriru ering-ering anu ngaharepkeun cenah tah jalan akhirat itu cenah khilafah mah kana sulayana perkara arodal anu ngresakeun kana itu emas hamola ka pangeran anjeun eta la tajiru moal manggihan cenah tah ieu si iradat tuh nam'an ing mangpaat. Itu sanajan cenah tah harapan anjeun luhur sarupa perkara itu syukur diberi hulu-hulu di syukur cek paribasanana. Tapi cek pangeran mah moal hasilnya moal hasil. Cek pangeran tah moal nepi nya moal nepi. Itu cek pangeran moal manfaatnya moal manfaat. Naon sababna euli annahu kalkuan. Lianau kersan kalkuan eta ida kanat di mana geus bukti naon sabikul himami tu pirang-pirang cenah pasjaan anu tarik anu kuat kawas kuda balap itu asa himamu sawabi tegese pirang-pirang angkeuhan cenah tah anu gancang aya cenah tah syariatu tasir tegese anu gancang napakana fil asyai dina pirang perkara mana wahia syariatu tasir eta koyun nafsi nya kekuatan nafsu. Sanajan kekuatan nafsu cenah hayang ngahasilkeun sesuatu itu lamun seg can cenah tah
dipastikeun kontakeun ku Allah cenah tah moal nepi nya moal nepi itu alati tanna pa'alu anu narima migawean hasaking itu lati naon al asyau piang-piang perkara atuh watakunu jeung aya eta lil wali nya kedesi wali naon karomatun karamat tuh sok sanajan ayeuna wali ngabogaan karamat dipentangkeun karamatna nabi ngabogaan hujat dipentangkeun hujatna anu soleh ngabogaan barokah jeung mauna dipentangkeun karoana barokah jeung mauna hari incan dipastikeun ku Allah nabi nya moal nabi itu ketika atuh mujizatna cenah para nabi berhasil karomatna para wali berhasil maunat cenah sareng barokahna ti para ulama nu saleh berhasil berarti eta geus ditangtukeun ku Allah hasilna. Nah lamun teh ngatur nya tadi teh qada mubarom yuqalu ucapkeun naon cenah ta fa'ala kada biha berarti fa'ala geus migawe ieu kijaen kada kana anu bihimati kalawan anggeuhanana ieu cenah kijaen ida wajaha di mana madepkeun ieu kijaen nya kana hima ilahi ka dewa ieu za nya atuh pawajada maka namu cenah tata pawujida maka den temu ieu sida. Oge wali goerihi sareng tetap kadewe liana ieu wali mah kasahiri seperti tukang sihir wala ini tegasnya tukang dukun tukang sihir kene nya kitu keneh deui lamun saeng barain tukang sihir mentangkeun istijradna nu pasek mestangkeun jana merenanda kekuatanana tetep we ari encan pamasit Allah moal moal hasil. Mana eta teh lamun saengnya para wali mah disebutna ge karomat para nabi mah cenah meureunna tah mujizat lamun saeng tukang sihir mah disebut ge istijrad. Naon eta ihanatan tuh karena arah-arah ngahinakeun cenah ari istijrad mah anu latanna palu mal bisa migawe an hatina itu ihanah naon al isya'u yang perkara illa bitakdirillah angin kabeh takdirna Allah taala Allah ini tegasina Allah subhanahu wa ta'ala Allah tetep we ayeuna mujizat itu idina Allah karomat wali idina Allah istijrad ke tukang sihir itu tetep sabar kabeh idina Allah atuh palhimamu mangka ari pirang-pirang angkeuhan neja banget itu goyeru sawabiki janata anu hanteu kuat ieu mah mun biasa we coner kahimatika seperti angkan anjeun ayuhal mudu ering-ering jaman nu ngarepkeun cenah ibadah ka Allah eta la asaro tuh moal aya pengaruh mah tama itu lah kada we cenah itu si cenah sawabi itu min babi aula tina bab utama itu cacakan cek paribasana ge itu angga anu kuat nu tarik kawasana kuat tarikna cenah kuda balap ari can ditakdirkeun ku Allah cenah moal hasil nya moal hasil apalagi lamun sek himahna ngan kun mencedel itu baruna moal hasil itu lamsig ngukurnya kana kodok mubarom teh se kodok mualak mah digantungkeunana cenah nyata kana doa kana kasam kana tasabub kana nya sabab nah nya bisa hasil nah nu se kodok mualak tarik ka doana meureun gede hasilna tarik cenah meureun ta angkeunna kasabna gede hasilna coner we meusan meureun hasilna ge saeutik usaha urang kap saboge ti supi nundung mah meureun hayang munang gede bakal gede meureun ya saeutik deui gitu ta atuh papihada maka etap dina ieu kaol tuh naon ieu teh tatriduna ril hirsi cenah ari mareuman teh tuh seuneu cenah kasengsrem al musta'ilati anu magugudag fi qalbi dina hatana isi murid hatta yukhayyalu hingga cenah nyipta isi murid lahu kana ya qalbi ana dalika syai'a sanyana itu perkara
eta cenah tah tauquyadihi kekuatan cenah pangawasana ieu si murid. Wa nau jeung sanaya si murid eta yudrikuhu cenah tah bakal nemu ieu si muridnya kana itu se lama halata moal mamang deui. Atual idopatu idopat napi qolihi di dauhanana ieu ki musannif sawabikul himam ilapan sawabikul himam sambudo kali hidup ile. Eta bin idopati sifat tina ngaidopakeun sifat lil mausufinya kana mausuf. Jadi sawabikul himam teh berenang tah sababi kasupkeun cenah tah mausuf himam kasupkeun sifat. Jadi idopatu sifat lil mausuf idopati kenam teh sifat cenah ilal mausuf. Jadi al-himatu anu himah anu sarpakeun jeung sawabik nam sawabik teh nyata kuda balap dina pada nya tarikna itu. Jadi alhasil pesajian anu kuat anu tarik anu sarpakeun meureun jeung cenah tah kuda balap gitu meureun. Kama kaya kau takono tetep ieu si mah. Oke wapi qoli sareng etap dina dawuhan anak musannif mana cenah tadi teh aswarul aqdar lapat aswarul aqdar eta min idopatil musabah beh tina beungkeutan ngaidopatkeun musabah beh lil musabah itu meureunan naon ieu teh pamasti ti Allah disoropakeun jeung benteng anu kokoh itu. Di mana idopatnya musabah beh lil musabah nya sok kapanggih tasbih balik teh meunikeun subihatil aqdar bizil aswar disoropakeun pirang-pirang pamesti Allah jeung benteng itu bijami til kuah pikul dia pada jata me kuatna kokohna pikul dukil musabah beh wa aswar wal musabah wa aqdar al-sabiri tasbih balik gitu. Tule idopat itu mata idopatu musa sifat nata lil mausuf wujida tasbih balik di sarua itu. Mana meureunan tah himam saulil wa himam samudok al himudok ile itu. Ayeuna ngaidopatkeun sifatnya kana mausuf. Nah, ngaidopatkeun ayeuna mausuf kana sifat berarti disarupakeun ayeuna himah anu luhur jeung kuda balap. Oh, sarawe eta ge. Di mana-mana meureun musabahna, mana nya himah. Mana musabahna sawabik. Itu berarti ngayakeun dina tasbih teh rukuna 2 musabah jeung musabah ngabuang ada tasbih sabah. Tasbih balik keneh sarua. Suma kola makaring adawuh iku musannif arih nafsa kayuhal murid min tadbir wallahu a'lam.